Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Surat Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru lan tughni 'anhum amwaluhum wa la awladuhum min Allahi shay'an wa ulaika hum waqudun nar. Kadabi ali fir'auna walladzina min qablihim kadzabu biayatina fa'akhadhahum Allah bidhunubihim wallahu syadidul iqab. Ayat 10 sareng ayat 11. Innal ladzina saduni kafaru kang kafir ya alladzina lang tughniya iku ora pisan-pisan nolak padfa'u tegese menolak anhum saking alladzina kafaru afu amwaluhum piro-piro hartani alladzina kafaru wala auladuhum lan ora ana piro-piro anake alladzina kafaru minallahi saking siksa Allah ay azabi tegese siksa Allah afane sayan sawiji-wiji wa ulaika hum waqudun nar lan utai sabudayane alladzina kafaru hum tegese ulaik waqudun nar iku bahan bakar neraka. Waqudun nar iku kang ngurubaken neraka. Bi fathil wawi kalawan fathah wau ma tegese barang tuqadu kang den hurum aken ya nar bihi kalawan ma. Da'buhum kada'bi ali fir'aun utawi adate alladzina kafaru iku kada'bi ay ka'adati ali fir'aun kaya adate tegese kaya adate keluarga fir'aun. Walladzina min qablihim lanu akeh min qablihim saking sadurunge alu fir'aun minal umami saking fir umat ka'adin kaya kaum Ad wa Samudin dan kaum Samud. Kadzabu kang ngagroaken ya alladzina kabeh bi ayatina kelawan pira-pira ayat kita. Fa akhadhahum maka nyiksa ing alladzina kabeh sapa Allah ahlakahum tegese nyiksa ya Allah ing alladzina kabeh. Bidunubihim kalawan pira-pira dosane alladzina kabeh teh alladzina kafaru jeung alu fir'aun. Wal jumlatun atu jumlah iku mufassiratun tafsiran lima kadai barang qablaha ilm sadrungi jumlah wallahu syadidul iqab lan utai Allah iku kang banget siksane. Manuzila lan den turun akan lama amaro samang-samang samarentah sofan Nabi sallallahu alaihi wasallam al yahuda ing kaum Yahudi bil islami kalam Islam maroji'ahu ing dalam waktune balik Kangjeng Nabi min Badrin saking tanah Badar. Faqalu maka ngucap Yahudi lahu kepada Kangjeng Nabi, la yaghurrannaka an qatalta nafaran min Quraisy azmaran la ya'rifuna al-qital. La yaghurrannaka ajani budaya ing sira an qatalta ofo an qatalta yen tah mateni sira merangi sira nafaran ing golongan min Quraisyin saking Quraisy agmaron kang kumprung la ya'rifuna kang orang weruh ya Quraisy al-qital ing perang. Apa ayat kul ngucap sira ya Muhammad lil ladzina kafaru sadughlabun kode wong akeh kang kafir ya alladzina minal yahudi saking Yahudi satughlabuna besok bakal den lindih sira kabeh bitai kelawan ta wal ya lah ya fi dunya ing dalam dunya bil qatl kalawan den fateni wal amri lan wal asri lan den boyong wa darbil jizyati lan den warna-warna upeti
Wa qad waqa'a dzalik lan teman-teman tumiba apa dzalika mengkono-mengkono qatlul asru wa tuhsyaruna lan den giring sira kabeh bil wajhaini kalawan rong wajah menang wa tuhsyaruna menang wa yuhsyaruna fil akhirati ing dalam akhirat ila jahannam maring neraka jahannam fatadkhulunaha maka manjing sira kabeh ing jahannam wa bi'sal mihad dan iku saala-alane opo amparan al-firasyu tegese amparan hiya uti jahannam. Qad kana lakum ayatun, qad kana lakum teman-teman ana iku lakum fil sarkabi opo ayatun tetenger ibratun nyatani iktibar wa dzikrul fa'li wa dzikrul fi'li wa dzikrul fi'li na ngamudzakar akan fi'il ikulil fasli kedua fisah kedua pamisah fi fi'ataini ing dalam dua golongan farikota ini tegese dua golongan iltaqata kang petemu ya fi'atain yauma badrin ing dalam perang badar lil kitali karena perang fi'atun sawiji golongan tuqatilu kang perang ya fi'ah fisabilillah ing dalam dadalan agama Allah ayat taatihi tegese taat ing Allah wa hum fi'atun iku annabiyyu kangjeng nabi wa ashabu lan pira-pira sahabat nabi wa kanu lan utawi wa kanu lan anaya fi'ah iku salatu mi'atin 300 wala salah sata asyaratil lan 13 afana rajulan lanang mahum iku setengah sumurtane salatumiatin farsani utawi dua kuda wasitu adro'in lan nanam piro-piro baju perang wasamaniyatu suyupin lan 8 piro-piro pedang wa aktsaruhum lan utawi lebih akehe wa aktsaruhum lan utawi lebih akehe fi'atun rojalatun iku kang lumaku sikil wa ukhralan utai kang ngone kafiratun iku kang kafir yarawnahum kang ningali ya fi'atun kang ningali ya fi'atun tuqatilu fisabilillah ing ukhra ayal kufar tegese kang kafir ayal kufar tegese pira-pira wong kafir mitlaihim ing umpamane fi'atun tuqatilu fisabilillah ing umpamane loro berarti 2 kali lipat ayal muslimin tegese yang muslim kabeh ya aktsara tegese akeh minhum saking fi'atun tuqatilu fisabilillah wa kanu lan anu ya ukhra iku nahwa alfin saum pamane 1000 ra'yal ain kalawan paningal mata kalaiwan paningal mata ru'yatu zahirati tegese paningal kang zahir muayyanatan kang pertela waqad nasarahumullahu ma'a killatihim lan teman-teman nulungi ing fi'atun tuqatilu fisabilillah safa Allah ma'a killatihim sumurtane kidike ya fi'atun wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar wallahu ta'ala iku yu'ayyidu kang watakan Allah ya ku tegese watakan Allah binasri kalawan pertolong kalawan pitulung Allah man ing wong ya sakang karep Allah nasrahu ing ulungane man inna fi dzalika satune iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kang den tutur hal madzkur tegese kang den tutur la'ibratan yakti ana iktibar pelajaran liulil absar kedua kang anduene paningal elidawil basair tegese kedua kang anduene pandangan hati paningal hati afala ta'tabiruna bidzalik fatu'minun anatah ora ngalapi tibar sira kabeh bidzalika kana mengkono mazkur fatu'minuna maka iman sira kabeh zayyana lin-nasi hubbus syahawat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asbabun nuzul menurut mufassirin birriwayah. Sabab-sabab turun ia ayat menurut mufassirin birriwayah golongan kafir baik itu musyrikun Mekah itu deh Yahudi Madinah atanapi Nasrani Najran punya pendapat
bahwa anu ngajadi hartana ieu kitu deui, anu ngajadi anak-anakna, anu ngajadi anak-anakna, turunanana jeung keluargana ieu bahan bisa ngajadi pembela tina adab siksa Allah. Bahan ngajadi pembela tina adab siksa Allah. Maka pikeun menanggulangi akidah anu sasar ieu, Allah Subhanahu wa taala nurunkeun ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wala auladuhum minallahi syai'an wa ulaika hum waqudun nar. Innal ladzina kafaru, sa'nyana orang-orang kafir, sa'nyana jalma-jalma kafir. Kafir di dia teh saha? Kafir di dia teh nuni maksud di dia baik itu musyrikun Mekah ataupun Yahudi Madinah ataupun ayeuna Nasrani Najron. Bahkan aya nu berpendapat kafir di dia teh nyaeta al muradu bihim jami'un man kafaru min awaliz zaman ila akhirih, nyaeta orang-orang kafir dimanapun dan kapanpun ila yaumil akhir, sampai hari kiamat. Jadi orang-orang kafir berarti mun ayeuna, zaman ayeuna orang-orang Kristen, Tionghoa, Buddha, Hindu anu teu percaya ke Allah, teu percaya ka Rasulullah, lang tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, eta moal bisa melindungi atanapi menolak kadirina naon anu teu bisa melindungi atanapi teu bisa menolak teh amwaluhum, baik itu hartanya, wala auladuhum jeung anak-anakna, turunan-turunana, tina naon minallahi tina adab siksa Allah syai'an saeutik oge. Jadi orang-orang kafir yang berpendapat bahwa hartanya akan menjadi pelindung, anak-anakna bakal jadi penolak dari adab siksa Allah, itu salah. Eta salah. Naon sababna? Sabab geus dinas ku Allah. Innal ladzina kafaru lam tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Orang-orang kafir ieu punya pendapat bahwa hartana bakal bisa melindungi tina adab siksa Allah, bahwa anak-anakna, turunana, keluargana eta bisa melindungi tina adab siksa Allah. Teu bisa. Moal bisa sanajan saeutik oge eta moal bisa melindungi ataupun menolak tina adab siksa Allah. Wa ulaika hum waqudun nar, dan golongan tersebut itu akan menjadi bahan bakar neraka. Bahan bakar neraka. Waqudun nar bi fathil wawi matu qadu bi. Jadi sesuatu anu eta perkara teh nyata satu perkara anu bisa ngahurungkeun kana neraka, berarti bahan bakar. Jadi bahan bakar neraka teh lain ku bensin, lain ku kayu bakar, tapi bahan bakar neraka teh jasad manusia dan batu. Jasad manusia jeung batu. Sakumaha diterangkeun dina ayat sejen waquduhan nasu wal hijarah. Waquduhan nasu, dan bahan bakar neraka itu adalah an-nasu, manusia, dan hijarah, batu. Batu berarti batu lain sembarang batu, akan tetapi batu anu dipake sesembahan ku orang-orang kafir. Jadi baik penyembah
ataupun yang disembah nanti akan menjadi bahan bakar neraka. Baik yang disembah ataupun yang menyembah itu akan menjadi bahan bakar neraka. Sehingga suatu ketika dikisahkan Nabi Musa ketika berjalan manggihan hiji batu, anu batu ieu teh mengeluarkan air. Aya ngecelak cai tina eta batu sehingga Nabi Musa ayeuna bertanya langsung ke Allah, kusabab Nabi Musa kan terkenal dengan julukan Kalimullah teh bisa mukhotobah teh ngobrol langsung jeung Allah tidak melalui malaikat Jibril. Mantak julukan Nabi Musa itu Kalimullah. Terus Nabi Musa bertanya ke Gusti Allah, ya Allah, kunaon ieu batu ngaluarkeun cai? Ceuk Allah tanya, sal sok tanya ku anjeun, maka batu tersebut akan menjawab. Ditanyalah ku Kanjeng Nabi Musa, hai batu, hadza bukaun. Naon ieu kunaon maneh cerik ceuk urang ngomong gitu. Hadza bukaul khasyah. Hadza bukaul khasyah. Ya Musa, ieu cai teh cai mata abdi nangis ku sabab sieun ka Allah. Ngaluarkeun cai mata ieu teh cai mata tangisan ku sabab sieun ka Allah. Kunaon anjeun sieun ka Allah? Mundu ketika kami cek batu. Ketika kami ngadenge firman Allah wa quduhan nasu wal hijarah. Ketika kami ngadenge firman Allah ayat wa quduhan nasu wal hijarah, bahwa yang menjadi bahan bakar neraka adalah manusia dan batu, maka kami nangis, ya abdi nangis ya Musa, sieun dijadikan bahan bakar neraka. Nah, maka Kanjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah supaya ieu batu teu dijadikan bahan bakar neraka. Akhirna berangkat Nabi Musa, terus beberapa hari kembali deui ngaliwatan di eta batu, masih kene nangis eta batu. Ditanya deui ku Nabi Musa, ieu tangisan naon? Zaka nu teh heula, zaka bukaul khasyah, nu teh heula tangisan ku sabab sieun ka Allah. Nu ayeuna hadza bukaus syukur, nu ayeuna adalah tangisan rasa syukur kena ku sabab bakal disalametkeun tina neraka, moal dijadikeun bahan bakar neraka. Jadi batu oge eta ngarasa ayeuna sieun sehingga sampai menangis ku sabab ngadenge tadi kana ayat waquduhan nas wal hijarah, nu ngajadi bahan bakar neraka teh manusia jeung batu, sehingga batu takut sieun diasupkeun kana neraka, nu akhirna nangis. Manusia ayeuna anu kafir eta henteu nangis, henteu ceurik, berarti teu aya rasa kasieun, berarti teu aya rasa. Padahal geus jelas waquduhan nas wal hijarah, bahan bakar neraka eta adalah jasad manusia jeung batu. Sementara kadina innal orang-orang kafir eta moal aya nu bisa nulungan, baik itu hartana, baik itu turunanana. Bolehlah di dunia mah bisa jadi, hartana bisa nulungan. Artina ketika ayeuna aya naon kesulitan ketika ayeuna bertentangan dengan hukum-hukum dunia, masih kene bisa disogok, masih kene ayeuna dunia anu para penegak hukumnya bisa kene disogok, akan tetapi nanti di akhirat mual bisa disogok. Lam tugni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Sehingga dijadikan dalil tina ieu ayat ku ulama ahli akidah, dijadikan dalil tina ieu ayat ku ulama ahli akidah bahwa sanyana ayat lam tughni anhum amwaluhum
bahwa saknyana wajib nekadkeun golongan kafirin ieu anu maot aya dina kakafiran yakin moal mendapatkeun pembelaan anu sok disebut syafaatnya eta moal bisa mendapatkeun pembelaan atanapi syafaat baik anu ngajadi hartana maupun anak-anakna termasuk kerabat-kerabatna karena masalah pembelaan masalah syafaat ieu berlaku antara mukmin jeung mukmin berlaku antara mukmin jeung mukmin anu dibela mukmin anu ngabela mukmin cuma golongan anu ngabela ieu eta disebut mukmin soleh sedangkan anu dibela ieu mukmin fasik jadi mukmin fasik oge eta bakal menang pertolongan sanajan di dunyana ayeuna maksiat ibaratna non resep atau napi beki keneh kana bingawe dosa insyaallah di akhiratna menang syafaat ti saha ti mukmin soleh contoh kieu ayeuna urang rumasa loba dosa kan urang teh mikaresep ka hiji ulama hate urang teh resep ka hiji ulama teh hate urang teh ayeuna ningali mukmin soleh teh ningali hiji ulama teh resep nah insyaallah sanajan ayeuna urang loba dosa kusabab resep ka ulama nanti di akhirat akan mendapatkan syafaat di ulama tersebut apalagi ayeuna orang kenal bari jeung ta'zim ngamuliakeun ka ulama tersebut sabab Kangjeng Rasul bersabda syafaati li ahlil kabair syafaati li ahlil kabair syafaatku untuk orang-orang yang mempunyai dosa besar jadi ngajadi mukmin mah sangat ayeuna untung maka tina kusabab kitu urang bersyukurlah dijadikeun ku Allah jalma-jalma anu mukmin jalma-jalma anu muslim sabab nanti di hari kiamah juga eta bakal menang syafaat di golongan jalma-jalma anu soleh di golongan jalma-jalma anu aya dina deukeut jeung Allah da'buhum kada'bi ali fir'auna walladzina min qablihim ari adat kelakuana jalma-jalma anu kafir ieu eta seperti adat kelakuan keluarga Fir'aun adat kelakuan Fir'aun beserta pasukanana walladzina min qablihim jeung seperti adat kelakuan jalma-jalma sebelum Fir'aun saha jalma-jalma sebelum Fir'aun teh nyata minal umami dari umat-umat terdahulu Ka'adin wa Samudin Ka'adin seperti kaum Ad wa Samudin jeung kaum Samud kaum Ad teh kaum Nabi Hud kaum Ad teh kaum Nabi Hud anu naon tinggi badan ge eta sangat tinggi sebut raksasa wa Samud jeung kaum Samud teh kaum Nabi Soleh tak ieu kaum terdahulu eta kelakuanana teh kadzabu bi ayatina ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah teu percayaeun kana ayat Allah maka tina kusabab kitu fa akhadhahumullahu bidzunubihim maka Allah menyiksa ngancurkeun ka umat-umat tersebut bidunubihim kusabab dosa-dosa eta kaum kusabab dosa golongan tersebut wallahu syadidul iqab jeung Allah ieu eta zat anu sangat keras siksaanana sangat pedih siksaanana jadi umat-umat terdahulu mah ketika berbuat dosa atau langsung disiksa kaum Ad ayeuna kafir teu percaya ka Allah ngabohongkeun ka Allah langsung disiksa kaum Samud teu percaya ka Allah bahkan mendustakan Rasul maka langsung disiksa nah untuk umat Nabi Muhammad
untuk umat Nabi Muhammad eta memang nage siksaan teh ditempokkeun. Jadi itu langsung disiksa ketika melakukan dosa. Ketika melakukan dosa maka tidak langsung disiksa umat Nabi Muhammad. Keistimewaan daripada umat Muhammad. Ditempokkeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sampai siksaan anak. Jadi ketika ayeuna nyieun dosa teu langsung disiksa. Lamun umat terdahulu mah ketika nyieun dosa langsung disiksa. Umat ayeuna mah teu ngan ulah tertipu dengan ayeuna sifat hilim Allah atanapi sifat bageurna Allah. Naon sifat bageurna Allah tadi? Ketika ayeuna nyieun dosa teu langsung disiksa teh hayu wae nyieun dosa. Contoh ayeuna orang-orang ayeuna seperti anu berbuat dosa. Cenah pan diterangkeun setiap yang berbuat dosa akan disiksa. Tapi geuning urang henteu. Tapi geuning urang biasa we, teu aya siksaan naon. Ulah sampaikeun tertipu. Sabab ketika terus-terusan ngalakukeun dosa teu aya taubat, maka siksaan tersebut akan diturunkan oleh Allah. Sedikit, hanya sedikit saja. Jadi hanya sebagian kecil di dunia eta akan ditembongkeun, tapi sebagian besarna gede-gede nama engke di akhirat. Jadi kelakuan jalma-jalma kafir eta seperti kelakuan keluarga Firaun, kelakuan kaum Ad, kelakuan kaum Samud. Anu mana ieu kelakuan Firaun beserta kaum terdahulu teh nyaeta ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah, bahkan sombong. Naon sababna sombong? Jabatan ayeuna aya di manehna, jabatan tertinggi aya di manehna, kekuasaan aya di manehna, harta kekayaan anu melimpah aya di manehna, sehingga mengaku sebagai Tuhan. Cek Firaun, aku adalah Tuhan. Naon sabab tadi? Ku Allah dibere jabatan anu tinggi, ku Allah diberi harta kekayaan anu melimpah, ku Allah diberi kekuasaan anu sangat besar, maka sombong. Nu akhirna kesombongan tersebut akan menghancurkan. Buktina naon? Buktina Firaun ayeuna dikerebekkeun di Laut Merah, ditenggelamkan di Laut Merah. Akan tetapi jasadna ku Allah diangkat, wa nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayatan, wa nunajjika, dan aku selamatkan bibadanika badan kamu, litakuna liman khalfaka ayatan, untuk menjadi tontonan umat-umat yang akan datang, sebagai bukti sejarah bahwa Fir'aun eta aya. Fir'aun eta ayeuna bener anu ngaku pangeran teh ditenggelamkeun, bahkan ayeuna jasadna mumina masih kene aya sampayeuna. Eta sebagai bukti sejarah bahwa umat-umat terdahulu ketika berbuat dosa akan langsung disiksa. Wa nuzila lama amara Nabi sallallahu alaihi wasallam al-yahuda, diturunkeun ketika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marentah ke kaum Yahudi supaya Islam. Diturunkeun ayat ketika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marentahkeun ka Yahudi supaya asup Islam. Jadi ieu sabab nuzul ayat. Setelah Kangjeng Rasul 1 bulan setelah Kangjeng Rasul pulang di tanah Badar. Jadi setelah perang Badar, Kangjeng Rasul sabulan setelah perang Badar, Kangjeng Rasul ngajak ka umat Yahudi, ka kaum Yahudi supaya asup Islam. Faqalu lahu, terus Yahudi berbicara kieu ka Kangjeng Rasul.
la yaghurrannaka an qatalta nafaran min Quraisy aghmarun la ya'rifuna al-qital. Hai Muhammad, cek Yahudi, jangan sampai tertipu kamu, ulah nepikeun ka katipu anjeun kusabab anjeun ayeuna perang jeung orang Quraisy, terus bisa ngelehkeun ka orang Quraisy, ayeuna maneh ngajak Islam ka kami. Sementara orang Quraisy ieu aghmarun la ya'rifuna al-qital, eta henteu nyaho kana tata cara berperang, teu nyaho kana siasat berperang. Akan tetapi kami orang-orang Yahudi itu orang-orang yang pintar, orang-orang yang sangat hebat di siasat perang. Maka turunlah ia ayat kullil ladzina kafaru satughlabuna. Ucapkan wahai Muhammad olehmu, ucapkan wahai Muhammad lil ladzina kafaru kajalma-jalma nu kafir minal yahudi, ti golongan Yahudi, satughlabuna, suatu saat nanti kamu akan dikalahkan. Cek Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad bejakeun ka kaum Yahudi bahwa suatu saat nanti kamu akan dikalahkan. Di dunia, lamun di dunyana bil qatli, nyata secara diperangan, akhirnya terbunuhlah para kaum Yahudi. Wal asri, jeung ayeuna ditawan, jadi tawanan perang. Wador bil jizyati, atau orang-orang yang selamat, orang-orang ayeuna anu henteu terbunuh, terus ayeuna hayang cicing di negara Islam, maka darbil jizyah, dijadikan kewajiban untuk membayar upeti atau napi pajak. Jadi pajak eta teh, pajak eta asli nama untuk orang-orang non muslim yang berkenan anu cicing berdomisili di negara muslim. Orang-orang non muslim anu cicing di negara non muslim itu diwajibkan untuk membayar pajak. Adapun untuk orang muslim itu tidak harus, akan tetapi aturan negara tetap untuk orang-orang muslim walaupun cicing di negara muslim wajib membayar pajak. Lidaf'id doror, jadi wajibnya wajib sonai, ay wajib cek agamana orang-orang non muslim anu cicing di negara muslim itu yang harus membayar pajak. Sementara hukum negara itu beda deh. Waqad waqa'adalik. Maka terjadilah memang nage orang-orang Yahudi eta diperangan ke orang-orang Islam, sehingga orang-orang Yahudi banyak yang terbunuh dan yang hidup, jalma-jalma anu hirup di zaman waktu harita dijadikan tawanan jeung wajib membayar pajak. Eta hukum dunia na. Sementara hukum akhiratna wa tuhsyaruna ila jahannama wa bi'sal mihad. Jeung golongan Yahudi di akhiratna wa tuhsyaruna, dan kamu sekalian wahai golongan kafir, wahai golongan Yahudi, eta bakal digiring ditempatkeun ila jahannam fatadkhuluna, maka bakal digiring ke padang mahsyar nu akhirna digebruskeun kana jahanam, fatadkhuluna, diasupkeun ka neraka jahanam, wa bi'sal mihad, jeung panggoreng-gorengna tempat teh hiya nyaeta jahanam. Jadi orang-orang Yahudi ieu bakal kaharep oge, kaharep bakal perang, bakal diperangan. Kan ayeuna masih loba orang-orang Yahudi. Nah, nanti suatu saat menjelang kiamah diturunkeun Imam Mahdi, imam besar umat Islam nanti. Eta akan memimpin perang beserta orang Yahudi, sehingga ketika orang Yahudi nyumput ayeuna di batu, tukangan batu atau tukangan gunung atau tukangan tatangkalan, maka batu jeung tatangkalan bakal ngomong mere isyarat, wahai orang muslim, di belakang saya ada orang Yahudi anu keur nyumput.
maka tidak akan tersisa moal nyesa orang-orang Yahudi nanti. Sabab ayeuna batu jeung tatangkala teh naon ngomong ngabejaan. Wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Nanti dan hukum akhiratnya orang-orang Yahudi bakal ayeuna digebruskeun kana neraka jahanam. Qad kana lakum ayatan fi fi'atain iltaqata fi'atun tuqatil. Yakin ka aranjeun kabeh eta aya ibrah, aya pelajaran. Yakin nyata ka aranjeun kabeh eta aya pelajaran fi fi'ataini dina dua golongan. Mana dua golongan itu? Iltaqata anu bertemu berhadapan langsung yauma badrin di tanah Badar lil qitali untuk tujuan berperang. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Golongan pertama nyaeta anu berperang untuk meninggikan agama Allah. Ayat taatihi nyaeta taat ka Allah. Wa hum an-nabiyyu wa ashabu nyaeta Kangjeng Nabi beserta para sahabat. Anu mana jumlah Kangjeng Nabi beserta para sahabat tersebut wa kanu salasumi'ati wa salasata asyara eta hanya 313 jumlah orang-orang yang perang pasukan Badar sebutna eta hanya 313. Seandaina ku Allah teu dibere pertolongan ketika perang Badar maka Islam moal aya nepi ka ayeuna. Seandainya Allah teu mere pertolongan dina waktu perang Badar eta Islam moal nepi ka ayeuna. Nah, jadi Allah mere pertolongan mantak sok ayeuna dipake tawasulnya pasukan Badar ieu teh. Maka sok dipake tawasul pasukan Badar ieu sabab jumlah pasukan Badar anu 313 ieu ku Allah diberi pertolongan ketika berperang melawan kafir Quraisy. Nyata kana teh jumlahnya 313 lalaki ma'hum farsani anu 313 teh anu make naon kendaraan atau napi etana kuda teh ngan dua urang dengan dua kuda anu 313 teh. Terus wasitu adroin anu make baju perang ayeuna cuma 6 orang. Wasamaniyatu suyufin anu nyekel non senjata eta cuma 8 orang. Jadi bener-bener nekat. Wa aksaruhum rijalatan. Kebanyakan eta hanya ayeuna berjalan kaki. Jadi pasukan Badar anu jumlah 313 ieu anu make baju perangan genepan, anu nyekel senjata pedang etangan 8 orang, anu make kuda ngan 2an. Jadi benar-benar nekat untuk melawan kafir Quraisy. Tujuanna pikeun ngabela agama Allah. Wa sementara golongan kafir eta yarawnahum mitlaihim jeung nu kaduana golongan kafir Quraisy anu ningali ka golongan tersebut orang-orang mukmin anu ningali ka golongan tersebut teh mislaihim eta 2 kali lipat di jumlah orang mukmin ayeuna 313 sementara orang mukmin ningali ka golongan kafirin eta 2 kali lipat si padahal mah aksaruhum minhum si padahal mah itu lebih daripada 2 kali lipat bahkan 3 kali lipat nahwa alfin wa kanu nahwa alfun eta sekitar jumlahna 1000. Jadi 1000 pasukan anu dipimpin ku Abu Jahal melawan 313 pasukan anu dipimpin ku Kangjeng Rasul di tanah Badar. Kumaha atuh ayeuna wallahu yu'ayyidu binasrihi may yasha. Allah mere kekuatan ka golongan mukmin, mere pertolongan ka golongan mukmin mayyasa ka jalma-jalma anu dikarepkeun ku Allah. Allah mere pertolongan, mere kekuatan ka jalma anu dipikaarep ku Allah, diharapkan ku Allah. Artina anu ku Allah kersa
Allah teh kersa mere pertolongan ka ieu jalma. Contoh ka pasukan Badar. Pasukan hanya 313 dengan persenjataan anu minim mampu melawan 1000 pasukan orang-orang kafir dengan persenjataan anu lengkap. Akan tetapi kusabab pertolongan Allah ieu turun, maka kalahlah golongan-golongan kafir. Nyatu eleh kumaha tuh? Malaikat turun di langit milu berperang. Jumlahnya sabaraha? 5.000 malaikat membantu pasukan mukminin dina perang Badar ngalawan pasukan kafir anu jumlah 1000. Eta kekuatan Allah diturunkeun. Wallahu yu'ayyidu binasrihi may yasha. Allah mere kekuatan dengan pertolongan Allah ka jalma-jalma anu dikarepkeun ku Allah. Inna fi dzalika, maka sanyana dina ieu kisah, maka sanyana dina ieu perkara anu geus disebutkeun la ibratan liulil absar, eta ngajadikeun pelajaran pikeun jalma-jalma anu punya pandangan hati, anu boga paningan hati. Inna fi dzalika la ibratan liulil absar, sanyana dina kisah atau nabi dina anu geus disebut tadi la ibratan, aya pelajaran liulil absar untuk orang-orang yang mempunyai paningal hate, pandangan hati. Afala ta'tabiruna bidzalika, apakah anjeun henteu ngalap pelajaran? Apakah anjeun teu ngalap pelajaran kana ayat-ayat anu geus disebut tadi? Fatu'minuna, maka saterusna anjeun iman. Jadi maksudna tina dua ayat ieu, tilu ayat ieu nyaeta kahiji innal ladzina kafaru lan tughni anhum, kesimpulanana bahwa kekayaan ataupun kekuatan nu aya di orang-orang kafir ieu moal bisa menolak, moal bisa melindungi tina adab siksa Allah. Dan memang ayat ieu teh menjelaskan bahwa orang-orang kafir ieu teh dibere ku Allah ayeuna kesuksesan dina masalah ekonomi. Dibere ku Allah ayeuna kesuksesan turunanana. Jadi turunanana aya nu jadi pejabat, turunanana aya nu jadi ayeuna naon, pokona dibere kesuksesan. Di dunia ku Allah orang-orang non muslim ieu diberi kesuksesan, harta nu loba, terus kekuasaan, terus ayeuna anak-anak nu sukses. Tapi orang sebagai orang mukmin wala tujibka amwaluhum wala auladuhum, wala sampaikeun ka kagum karena kesuksesan orang-orang kafir. Dan memang dunyana atanapi surgana orang-orang kafir ya nyata di dunia, surgana orang-orang kafir ya nyata di dunia. Ketika kesuksesan diberikan ke orang-orang non muslim, maka tidak harus kagum orang. Oh, kita memang geus naon? Geus bagianana. Tapi engke di akhirat moal bisa nulungan kekayaan, jabatan, kekuasaan di akhirat pikeun orang-orang non muslim tidak ada pertolongan sama sekali. Kita kesimpulan ayat anu ayeuna nyaeta ibroh dina ayat ayeuna anu kadua teh anu saterasna bahwa ketika ayeuna aya dina mayoritas eta ulah sampaikeun ka poho. Sabab naon? Sabab golongan yang kecil bisa mengalahkan golongan yang besar. Golongan yang kecil bisa mengalahkan golongan yang besar. Loba contohna dina perang Badar, dina perang Hunain. Dina perang Hunain mah pasukan Islam anu loba, tapi pasukan Islam anu eleh. Jadi ketika ada dalam mayoritas loba tapi ulah sampaikan ka poho ulah lengah. Begitu juga ya ayeuna orang dina kahirupan
ketika dibere loba, ketika dibere sukses, ulah nepikeun ka poho, sabab golongan anu saeutik eta bisa ngelehkeun ka golongan anu loba. Golongan kecil bisa mengalahkan golongan yang besar. Ayeuna ye ibaratna tadi teh diatur supaya kemenangan teh aya di pihak manehna. Kekuasaan ibaratna aya di pihak manehna. Kekuasaan terus segala rupa ayeuna struktur kumanehna dikuasai sehingga diaturlah kemenangan teh. Nah, akan tetapi lamun Allah berkehendak maka bagian kecil ya anu kana menang. Ayeuna bagian besar kumanehna pasukan besar dikuasai kumanehna sehingga diatur kemenangan bakal memihak ka manehna. Sehingga ningali dina pandangan mata mah kemenangan teh geus pasti aya di manehna. Akan tetapi ketika Allah berkehendak pasukan kecil lah yang akan memenangkan perang tersebut. Nah, jadi ketika aya dina aya mayoritas ulah lengah, dan ketika ayana urang aya dina minoritas ulah kecil hati, sabab pertolongan Allah eta bakal turun ketika orang ayeuna aya dina kataatan ka Allah gitu. Ketika orang ayeuna aya dina kataatan ka Allah. Zuyyina billahi zuyyina lin-nasi hubbus syahawati wallahu a'lam bissawab. Rupina pangawasan ayeuna cekakeun sakitu wae. Mudah-mudahan aya hikmah sareng manfaatna. Insyaallah dilanjut kana minggu payun. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan yuswa anu panjang sehat bari taat ka Allah. Allahumma fiq la kami tariq ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.